Setahun ka tukang kula ngimpi ke Mekah. Encan setahun lah bangsa 7 bulanan. Ngimpi ka Mekah henteu jeung Haji Ben di sorangan. Ngimpi na sorangan. Datang ke Mekah di arah Tanaim ka dieu, terus lewat datang lain ti Madinah. Barang jlog memeh ka Masjidil Haram eureun. Tidinya ya pondok pasantren ala kulon ala urang, lain gedong, tina kayu biasa aya kolongan. Cek kula teh pondok kos kieu mah pondok di urang ieu mah saha sih beberanian amat di Mekah nyieun pondok kos kieu sateu pararantes teuing di negara beunghar kaya raya aya pondok kos kieu pasti kajen ku kumaha ge ieu mah urang lembur urang. Nanyakeun kula ieu pondok saha ieu cenah orang Banten satu Maulana Hasanuddin. Masya Allah Maulana Hasanuddin nusuk di zarahan teh heueuh. Ieu kuari aya atuh aya. Di mana cek kula teh eta cenah di imahna tah eta tah eta imahna. Kula harita gegeraan bae hayang kapanggih. Langsung salam disambut dijawab salamna aya. Kan keur ngobrol jeung urang Arab. Urang Arab nama make jubah, ari Syekh Maulana Hasanuddin nama make samping, make baju coklat kolot, bentukna safari kerajaan, jastong Banten lah kos gitu. Akhirnya tuh kula sasalaman, sasalaman, atuh diuk ngobrol. Ieu horeng Maulana Hasanuddin. Masya Allah tuh hebah dina pangimpian. Ditanya gunyana biasa jawab tanya jawab. Kula kagum aya pondok pesantren di Mekah model kos kieu. Kula nanyakeun caina, hei caina ieu ti mana? Oh ieu diajak ku jana ka tukang. Masya Allah empangnya lega herang cai. Didinya tuh kula mandi terus wudu minum. Ih cek Syekh Maulana Hasanuddin aya deui anu paranti ka Banten, paranti ka Bandung, paranti sakuliahing ieu terutama Banten caina ieu diajak deui luhur tuh. Jadi tempat kos kastrol luhurna gitu tuh. Kastrol gede. Perasaan teh tina taneuh tapi gede. Nah, ieu cenah nu jurusan ka Banten, da ieu jurusan ke Bogor, terus disebutan. Masya Allah cakula ieu kacaian ti dieu kabeh ge cai. Tidinya obrol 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 obrol. Lanjut terus datanglah ke Masjidil Haram kula mah moal dicaritakeun terus na panjang. Yang teh lain ngimpi naon gitu bilang istikharah lain teh ngimpi kos saji panika panggih jeung kuntianak we gitu tengah aja-aja. Masya Allah eta kagum jasa ya Allah ya Rabb kadedeleukeun we kadedeleukeun Syekh Maulana Hasanuddin anu kadedeleukeun pohara terus we kabayang-bayang kabayang-bayang kabelah dieuna ngimpi deui kapanggih jeung seorang kiai ka dieu tah mah urang ka dieu dugla degle dugla degle jol abah nyaritakeun dieu pembangunan majelis ditanya ku abah teh geus balocor tencan bocor bah kula teh geus bisa galar ngobrol be geus. Tah mimpi katilu kali di tukang dieu aya maung di luhur kenteng maungna. Maung gede jasa di luhur kenteng. Ya Allah, tah si maung. Atuh deuk kumaha asupna ieu ka dieu aya maung di dieu belah wetan. Atuh bareng kula deuk asup teh jadi maung ngagopayan ka dieu ulah sieun. Ya, mau ngomong. Ieu mau ngomong ieu mah beda ieu. Tapi tetep bae ngaran-ngaran maung atuh sieun. Di luhur kenteng ngagopayan ka kula gitu. Aduh. Tadi ulah sieun-sieun. Aya saha tuh? Ini sok ngajagaan majlis. Maksud ngajagaan kumaha? Lamun anu nundutan ditoel. Aduh, henteu tambah-tambahan tambah. Tambah tuh tuh kadijan teh. Paling dikegel berenang. Mau ngobrol. Masya Allah, cek gula turun atuh ieu turun ulah di luhur saya ngobrolna. Keheula cek kita. Antara dia ngajagaan majlis luhurna kula di dieu. Ih, ngajagaan majlis tadi ditanya terus, ayeuna turun ke handap ngobrol ke. Aya di mana? Ih, itu nu sok di dieu di zaman Abah. Kula ingat ka dongeng Abah. Kabehan anaknya rahun sing hade di dieu aya dua maung ieu kabeh ti Cikadueun. Di zaman Abah masantren di Sekong ieu maung nutur-nutur Abah bae. Kuari ngajagaan di dieu keur masa hirupna. Besi deuk ka masjid engke aya ucing leutik herang matana. Coba ge deuleukeun terutama pe Jumat. Nah eta engke kadeuleuna ngagedean-ngagedean coba ge lamun kaberenehan. Ti leutik can jorang kaberenehan. Ucing deui, ucing deui. Can jorang ge kaberenehan. Can ieu mah terus terang wae. Masya Allah, ieu omongan abah can kalaksanakeun. Geus aya ucing kula lalaunan, jatuh ngagedean cek aing. Aduh, teu bae teu. Dek diwirid kumaha ja eta mah hese. Tetapi kebelah dieu pas pe Jumat kira-kira jam 10 kurang 10 lempang geus aya masjid ieu mah kuari-kuari tah can kebelah. Dua-dua meme meme naon garang demo. Aya ucing anakna ngeok ngeok tambah poho. Maksudna poho ka omongan abah nu kamari-kamari ieu diinget-inget mah henteu. Barang ieu poho guguli bedan bae di suku ya disempar. Disempar inget, teu inget sama sekali. Sempar pluk bae ka ditu ka sisi jalan cai. Sia ganggu aing. Kunaon dideleukeun keur gedean, keur gede. Ih, ieu horenganna. Masya Allah, bukan ngagedean sieun, akhirnya barang ngagedean besi ngerekem. Aduh cek urang mau ngampuranya. Atuh geus we kula membahasa kula we mau ngampura berarti anjeun lain mau ampura kula. Geus we detik deui berangkat deui tidinya berarti ieu maung Cikadua. Geus sakali-kali datang dalam maung ku kula mun aya mah diajak ngobrol ka pondok los ka ditu. Dek daun atuh gegelan habek ka ditu. Teu kadeuleu deui tah maung. Warna nu kadeuleu ku kula maung putih tapi aya kahauk-haukan. Seperti etalah terakhir jol Habib Lutfi ka dieu peuting-peuting keukuh nya nemen teh dianter ka supir-supir teu bisa katahan. Kula kebenaran ngariung ka Cilongok Gandu. Tungguan nyana di imah sama-sama atuh datang ngobrol lah. Nu diobrolkeun ti jauh jeung nu diimpikeun ku kaula aya amanat-amanat titah ngahaolan Syekh Maulana Hasanuddin saprovinsi Banten. Kula nu kudu ngayakeunana atuh teu sanggup. Atuh teu sanggup di ditu loba tu bagus loba kiai-kiai. Akhirna ku kula diusulkeun tu bagus anu tu bagus anu tu bagus anu nu ngageugeuh. Habib Lutfi teu ngajawab. Aya kiai anu mulai Pandeglang Serang teu ngajawab Habib Lutfi. Akhirnya ngobrol ke mana deui, ke mana deui, ke mana deui, terakhir ngobrol ke tadi kudu ngayakeun haul Sultan Banten. Sanggeus terus ulah ge 3 kali ngomong seolah-olah perintah. Teu dijawab nu katilu mah besi bendu, kahiji kadua mah tetep dijawab embung, lain embung teu cinta. Tetapi atuh mah nya Bantena di ditu, urang nu ngayakeunana di dieu sanajan haulna di Banten, tetapi kan eta melalui proses teu meunang ngahuhuluan ngaluluhuran nu ngageugeuh di ditu. Tetep teu kabelah dieuna horeng ai haulna mah tetep dititah inti nama panjang. Disimpulkan oh nyeun majelis teh ya, ieu perjalanan nyeun majelis jadi lain sambarangan. Seperti itulah prosesna. Sabada haul sabada ngayakeun rajaban apa muludan di Gunung Karang eta teh terus nyambung ke Habib Lutfi, datang Syekh Maulana Hasanuddin ka Habib Lutfi, ngobrol lah jeung Habib Lutfi eta akhirnya nyana ka Cilongok, datang ke Cilongok jam 10, kula datang tas ngariung 10.30. Nah jadi kedatangan Syekh Maulana Hasanuddin nyaritakeun kapanggih di Mekah jeung kula. Ya Allah, berarti bener eta lain si Hasanuddin jabe beja ka Habib Lutfi. Masya Allah, akhirnya dikencengan dikencengan dikencengan, tenang jeung kula duit mah tadi teh apa tuh loba di bank. Kula mah tenang jasa hirup wari hiji atuh ja anak geus di ngaranna kabeh ge geus eueuh nu teu di ngaranan kabeh. Alhamdulillah duit aja ambalaya di bank, pokona geus moal beak we hutang we ambalaya pikiran teu. Nanti dinya ngapanggih deui abah deui ka dieu diuk bae di dinya neuleuan deui majlis, neuleuan deui kula ngobrol neuleuan deui beureun isyarah. Terakhir nyaritakeun tihangna geus dirobah ta encan cek nya tihang majlis terakhir ngimpi eta. Ya akhirnya dikencengan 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 berbagai pemikiran geus dek dicor liwatkeun ka jalan, kemudian aya alamat teu bagus deui, waktu bentukna kieu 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 alamatna teu bagus deui. Ternyata kuari gambarna kudu percis Masjid Banten. Kos kitulah berawal perjalanan dek ngabangun majlis. Ukar ukur ukar ukur sambil digambar sing hade jeung kula kudu percis Masjid Banten lantaran titahna kos kitu. Akhirnya digambar digambar digambar, pernah ngadatangkeun tukang gambar di PNS, ternyata merente izin Allah eta teu bisa dihubungi, lain embungeun geus teu bisa dihubungi, tertanda teu aya izin. Neangan deui tukang gambar anu hebat insinyur, ternyata begitu datang ka dieu encana naon geus nyaritakeun pembiayaan teu nyambung. Aya deui tukang gambar ecek-ecek ieu geus teu wauhan cacing teu wauheun. Ah, gambar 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 ternyata nyambung. Aya jadi profesor ecek-ecek. Tetapi punya kemampuan luar biasa. Nah, kemampuan dalam arti pemikiran Banten. Nah, horenganan lain masalah jitu jeung teu jitu. Nah, horenganan ieu memiliki Banten atau teu. Nah, nu dipilih teh hatina tetap hati Banten. Kos gitulah dengan biaya insyaallah 2 miliar sampai 3 12 miliar sampai 13 miliar. Nu geus aya duit terkumpul 15 miliar. Leuwih duit. Malaya di batur anu kos gitu. Wah, tuh siapa ginjil. Ngadenge loba duit minjem tolol. Lain deuk nambahan. Anak buah waduh brengsek.